Min, urang boga kabogoh tapi sok dicetan ku batur, urang menyikapi urang kudu kumaha? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun sadayana, balik deui ti channel urang Sundas Official. Nah, jadi di video kali ini kita mau apa, Mang? Bade. Arek banyak pokoknya mah. Ah, banyak. Banyak. Tapi intina Intinya arek menjawab komentar dari warga Instagram yang kemarin bertanya di Instagram Sundas Official. Tuh. Nah, yang pertama, sebelum itu kami akan mengumumkan pemenang giveaway spesial 1000 subscriber Sundas Official. Bisa menang. Nah, Urang we. Menang tata. Heuh, rebut pan batur menang nama batur. Urang we. Oke, jadi pemenangnya adalah Heuh. Nah, lain, lain, lain. Edit aduh KB. Di sa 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 sebutin sebutin. Pemenangnya siapa? Oki Muhammad 28. Nah, Di sini. Jadi yang kedua mengenai film Jasa. Jasa. Film biasa. Jasa. Film Jasa jelema biasa sajuta rasa. Jadi selama bulan Ramadan film Jasa tidak akan Tayang. tayang. Vakum selama 1 bulan full Nah. selama bulan Ramadan. Nah, akan diganti dengan film yang baru. Ya. Pengen tahu filmnya kayak apa? Nah, jadi ini trailer filmnya, nak. 1, 2, 3. Nah, Gimana tentang film ini? Penasaran? Tunggu. Pantengin terus Sundas Official. Ah. Nah, itu pemain anyar. Pemain anyar ribu ya. Langsung saja kita ke pertanyaan yang pertama. Pertanyaan yang pertama, Mang Alex, asa ante siga guru uing di sekolah, hehehe. Saha tah? Saya Mang Alex. Mang Alex mana, Mang Alex? Uing. Kok ari? Seperti sih tak? Privasi. Oh, privasi. Ya, semuanya yang bertanya tenang saja. Kami privasikan ya. Benar. Aman kok, aman. Mang Alex, Mang Sueb, Abdi, Abdi alhamdulillah profesi mah janten guru ngawulang ya. Ngawulang di SMK sareng di MTS. Jadi Karawang. Nah, di Karawang. Tah eta berarti murid uing nu nanya nya. Ya pokoknya loker lah. Yes, thank you, thank you. Terima kasih. Terus ayeuna pertanyaan selanjutnya. Ieu mah lain nanya. Cucun, cenah cucun. Wah, geroan. Geroan. Cun tong barang daroe nu nanya. Oh, di tuh. Ulan. Asik. Di gula awewe mah kah. Kah. Di. Naonnya Cun berapa muri? Naon? Oke, jelas, jelas. Terus selanjutnya. Selanjutnya yaitu lamun minum kopi butuh waktu 5 menit. Lamun baraha Lalu lamun minum kopi butuh waktu 5 menit. Lalu baraha nomor HP nasi Tata. Modus di tambah nyaho gambarna sebutkeun ta. 0856 boga pulsa bengep. Facebookna Tata. Lain Tata. Tata Julian. Tata dan Ian. Kumaha reaksina lamun shot teu hudud. Biasa wae. Biasa wae urang mah. Wae. Aku kan biasa aja lah. Berarti mulai engke. Ayo sia poing asa osok mah hudud sia poing bere. Santuy, santuy. Bere hudud. Ribut, ribut urusanana ya. Kudu nanya nah, aku mah mun sateuh dahar, kadaharan. Ya bisa meuli. Weh. Pokoknya Kamu nu kamera cut. Mau jadi. Pokoknya mah Lamun syuting udud teu jadi meureun. Jadi ya. Jadi udah ribut beneran. Jadi mah jadi, cuman mau maksimal. Bener. Iya. Nah, para cowok na. Nah, Lamun gimana ya? Iya kan. Lamun nyieun film sa-episode butuh baraha waktu? Baraha poe? Apa ya, Bang? Episode. Episode. Ya. Saya mau jawab dah ya. Aya nu kaliwat teu? Anu kaliwat ya tapi. Butuh waktu bara, butuh waktu bara poe. Berapa poe dak? Tergantung. Dua. Ya, Kamu hujan. Dialognya lama. Tergantung sa episode. Tergantung mulai shootna teh dari kapan gitu. Kan misal dari pagi ya satu hari ge bisa. Satu hari bahkan bisa 2 episode. Ya bisa. 1,5 lah gitu lamun dari pagi banget. Tapi kalau dari sore nya sa episode 2 poe ge bisa. Bisa. 2 poe 1 3. episode 2 hari. Ya, ya intinya mah gimana ketika shootnya aja. Ketika shootnya kalau dari pagi bisa cepat, kalau dari siang, dari sore. Soalnya kita kadang-kadang ada kesibukan yang lain gitu. Jadi kita sepakatin datangnya jam berapa gitu. Tuh. Itu benernya. Heeh. Masing-masing ongkopan. Ya siap. Lanjut. Yes, Lanjut. Next. Lanjut. Naon tujuanna nyieun channel YouTube? Ayo, Bapak. Ketua, Pak Ketua. Nah, iya, iya, iya. Ya beri ceklan nih. Tujuannya channel YouTube. Tujuannya membuat channel YouTube ingin berkarya dengan durasi yang lebih panjang. Biasanya di Instagram cuma 1 menit. Nah, jadi pengen yang lebih panjang yaitu di YouTube. Oke, seperti itu. Copyright anjir. Oke, Lanjut. Film Saker Ramadan judulna Min. Naon film Saker Ramadan naon judulna Min cenah. Judulnya naon nya? Judulnya teh. Nah, itu yang ada tadi di trailer. Ah, trailer. Itu judulnya tuh kan? Di trailer nah. Ada, tapi perjelasan lagi aja. Jelas judulnya. Bingahna Bingahna nyambut sasih Ramadan. Tungguan lah ya pokoknya mah. Bakal tayang di bulan Ramadan. Ngambil judulnya sih Bang Ustad ya. Iya. Ya, bikin judul itu dari Bang Ustad. Lanjut dari guru ngaji kami, alhamdulillah yaitu Kiai Haji Ujang Hasbullah. Ya. Pertanyaan selanjutnya. Next, next, next. Pertanyaan selanjutnya. Si Jaki teh karakter aslina kumaha sih cenah? Tukang. Ih. Kumaha kumaha tah kumaha? Karakterna kumaha? Kumaha nya? Teu nyaho kumaha sih? Karakter aslina Fuckboy guys. Tah, bedah teh. Ya, tuh Jaki mah teu fuckboy. Karakter asli. Ya gitu ya begini ya begono. Ya, ya, Jaki mah. Tanya we kumaha karakter aslina? Kumaha wae teh mah. Kumaha karakter aslina Jaki? Si Cucun mah fuckboy. Pak, Tukang sare. Dibalik anjir. Wah, sarua di tadi diurangkeun kurang mana dar. Baik. Terima kasih guys. Kumaha reaksina? Woi, tong barang darah we reaksi eta teh. Udah lah kan. Karakter asli si Jaki. Ya, ho. Baik Apa dan ya? tidak sombong. Ramah. Iya baik. Anjir eta ngabarohong kabeh. Welcome. Welcome. Wes. Teu nyaho. Yo, Nah inti nama gitu. Ini gitu lah. Ya, heeh gitu lah. Lanjut. Lanjut, lanjut. Selanjutnya. Saha? Lanjutnya ayo. Ayo, Ya, iya tah. Lanjut. lanjut. Lanjut tuh. Next, next, next. Next teh Lulu tah. Lul, Yuk. Teh Lulu. Ayo. Tingkatkeun deui kualitasna terutama di resolusi min. Sukses kanggo Sunda. Amin. Insya Allah, insya Allah. Hampura ya. Lapar kami teh. Syuting, langsung ka dieu. Jadi bari mam. Ah, dah mah tuh ai lapar mah. Bisa ditahan. Kebutuhan. Next ya teh. Oh iya tingkatkeun deui kualitasna terutama di resolusina min. Oh nya videoana guys, soalnya di KineMaster mah kurang resolusi 1080 ge nya. Jadi nama pokoknya mah Ya intina mah tidak sesuai kita alat lah. Alat sederhana tapi insya Allah dimaksimalkan deui gitu. Ya semampunya gitu apa yang kita punya. Mudah-mudahan Menyesuaikan. Kita mampunya baru segitu, doain aja semoga bisa lebih maju nanti. Ya, kasih tahu dulu Sundas itu ya memang benar-benar full dari HP ya. Dari perekam suara yaitu HP, kamera HP, HP, ngedit HP. Kabeh tinu HP. Semuanya. Ya. Lanjut ya, next. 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 Ari Sundas nyieun film sok pake baraha kamera, kok Angelna bisa berubah-ubah gitunya? Jawabnya. No. Bener atuh nanya teh. Pakai Sundasnya pakai satu kamera, guys. Nah, asli. Di kamera dulu. Kamera hiji. Jadi Oh, Angelna bisa berubah-ubah gitunya. Jadi satu scene. Jadi satu scene misal kamera ya ini juga saya dari dikasih tahu sama Mang Hendrian Permana, yaitu sutradara dari Tenar Official Permana Tinggal Purwakarta. Sok sharing gitu. Ya, kita sering-sering. Ya, itu guru kami, guys. Nah, Sehu. Jadi seperti ini contoh misalnya satu scene. Nah, itu kamera di situ ya. Kita habisin dulu satu scene dialog ya. Nah, yang kedua yaitu pindah Angel. Kita pindah Angel, misal ke belah kanan atau ke belah kanan atau kiri ya. Itu habisin dulu satu scene, terus ke sebelah kiri habisin dulu satu scene, baru di editingnya kita rubah-rubah gitu, guys. Ya, gitu. Guys, next. Lanjut. Min, urang boga kabogoh tapi sok dicetan ku batur, urang menyikapi urang kudu kumaha. Aduh. Bucin. Putuskin. Curhat. Si curhat, guys. Eta urang jawab dong ya. Urang jomblo tuh udah jadi tuh bisa ngajawab dia gitu. Harus ada ya. Setiap pertanyaan harus dijawab. Enggak, enggak. Min, nah, urang boga kabogoh. Kabogoh tapi sok cetan ku batur, dicetan ku batur. Urang nyikapina kudu kumaha? Ieu pertanyaan masih ambigu, maksudna saha nu ngechatna. Heeh. Warna naon ngechatna? Di warna biru, koneng, hijau. Serius, serius. Yang chatnya siapa? Mungkin ini bertanya, yang ngechatnya mungkin orang lain tuh nya. Iya. Nah, kabogoh tanya dulu, itu alangkah baiknya. Kalian kan pacaran, ya, tanya dulu ke pasangannya itu siapa dan usahakan terbuka, kepala dingin dan insya Allah akan menyelesaikan. Itulah. Mungkin dia itu mungkin teman, best friend, saudara atau mantan. Ya itu nggak tahu. Yang pasti kalau bisa ngobrol satu sama lain terbuka, insya Allah pasti ada solusi. Itulah, boy. Dan yang paling penting introspeksi. Nah, introspeksi diri. Nyalahkeun doang. Nah, gitu. Ya. Jadi guys, itu paling penting teh mana on? Tonton Sundas. Geus eta paling bener. Urang yang nambahna tuh. Naon sok. Cek urang mah nya, urang pribadi gitu. Kabogoh mah cetan ku batur. Slow guys. Mun si itu bener bogoheun ka urang moal mangkat. Iya, betul. Tapi nyeri, Mang. Hah? Teu nanaon. Geus biasa dadas sih. Geus biasa dadas emang. Ya, lanjut. Oke, lanjut. Lanjut. Selanjutnya ti Iraha nga YouTube Mamang Mang Mang. Iraha. Ti Iraha ya, 1 Juli 2007. 2000 tahun kamari. 2019. Mimiti nga YouTube, mimiti nga YouTube nyaeta 1 Juli 2019. Encan setahun. Can. Lanjut, lanjut. Sebelah mana ya? Iya. Lewat eta lewat. Ah, iya, iya. Rame ya. Mik yang dideketin Cina. Belum pasangan punya udah teh bene si Ari. Oh, terbalik ya. Dibalik. Ari si Beni teh udah punya pasangan apa belum? Nah, Tanya ke pribadi we. Nah, mana mana mana. Ya, Si Benny. ceklan ceklan aduh. Si Benny aslina apa dina film? Berana. Ternyata. Di asli, di asli, di asli. Di asli jawabannya G E U S. Gus, Gus, Gus. Iya tah. Guys. Guys, gitu. Guys, guys. Di film Samar ya Ben, samar Ben. Beungeut what ada itu. Ya, kanyahoan Mabok. Lain. Mabok. Next, next, next. Next. Next, next. Sok. Wah. Ya. Burut, burut. Nah, Jodoh saya mana, Mang? Jodoh saya mana, Mang? Kenapa tanya? Mana laki apa wewe? Laki itu tah tinggal milihan ya. Pilihan di dia. Lamun maneh awewe, Pilihan. KB. anu jomblo banyak, guys. Nah, Panjul plus Alek mukbang jeung ayam geprek lewat level 30-an itu. Waduh. Ngajakan mukbang. Tuh eta mah. Mang Alek beuki lada teu. Lamun arek mukbang pedas apa henteu? Pedas. Latihan we heula, arek ngajakan urang mah latihan heula mukbangna. Heuh dah sakarung ge kieu tah. Ya, pokoknya lamun arek makan bareng ayo mangga. Siap. Nu penting mah pedas. Kuat pedas ge. Lanjut. Ayo wae makan pedas mah. Biaya rumah sakitnya aya eueuh. Karena BPJS. Ayo kalem. Nah, itu pertanyaan yang terakhir ya. Guys, Nah, udah. Beres. Ya, oke, kita tutup. Ya, bisa ada yang kurang silahkan. Nah, itu udah nanti ngaranna teh Q&A atau naon? Q&A, heeh. Semacam Q&A gitu. Nah, anu intinya mah kayak tonton terus, hatur nuhun anu tos lalajo nya. Ya. Masukan Tos support. Subscribe, like, komen semuanya, pokoknya tos anu support Sundas, hatur nuhun pisan. Sundas tidak ada apa-apanya tanpa kalian ya. Thank you very much pokoknya. Terus ayeuna kedap deui kan urang teh bade sasih Ramadan ya. Ya tadi film teh di judulan eta teh saur Bah Ustad nya, Ustad anu di Ranggon Bah Ujang, mugia kalebet kanu hadisnya. Ya, amin. Saha anu resep atau bingah nyambut Ramadan, mudah-mudahan sing dijauhkan di api nerakanya. Apa kamu sih? Ya, pokoknya gitu. Nah, gitu lah pokoknya ya. Da abdi ge di Sundas bade ngucapkeun marhaban ya Ramadan ya. Mohon Marhaban ya Ramadan. selamat menjalankan ibadah puasa. Bareng-bareng. Tuh, dua, tiga. Marhaban ya Ramadan. 1441 Hijriah. Oke, thank you. Thank you, oke. Tong Odin ya di bulan puasa, awas. Bulan puasa ieu sing diperbanyak ibadah, perbanyak ibadah, perbanyak ibadah, perbanyak ibadah. Barang KWW ya KWW nya. Lah gosip di bulan puasa mah. Aduh, hese Awas. euy. Temen ngagibah, guys. Oke, guys. Kita udah 18 menit video. Ini pakai. Oke, siap tutup. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enjoy. Enjoy.